Ija nazarta ilaiha sarratka. Istri soleha itu kalau dipandang menyenangkan. Punya 5 kecantikan. Cantik wajah, pinter dandan, ngan dandana natural. Tong leuwih teuing. Umur 70 tahun. Nyen alis Krisdayanti. Bulu mata Syahrini. Saya kalau sudah ngaji, ngasih pengajian, itu di Bandung itu ada pengajian semi sosialita. Kalau tiung hejo, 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 hejo kabeh. Eta alisna sebelah curug. Bulu mata tiung. Kuring lamun masihan pengajian di hadapan ibu-ibu memakai bulu mata kieu, lieur.